في هذا الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Persambungkan adat. Bismillahirrahmanirrahim. Bagian nyambungna adat aya opat, hiji aya kana aya telepat mangga. Bagian nyambungna adat aya opat, hiji aya kana aya telepat. Aya kana eueuh anu kaduana, eueuh kana eueuh anu katiluna. Aya kana eueuh anu kaduana, eueuh kana eueuh anu katiluna. Eueuh kana aya anu kaopatna, sing kahartos contona hiji-hijina. Eueuh kana aya anu kaopatna, sing kahartos contona hiji-hijina. Contoh persambungan aya kana aya, seperti ayana dahar wareg ayah. Contoh persambungan ayah kana ayah, seperti ayana dahar wareg ayah. Contoh persambungan ayah kana eueuh, seperti ayana dahar lapar eueuh. Contoh persambungan ayah kana eueuh, seperti ayana dahar lapar eueuh. Contoh persambungan eueuh kana eueuh, seperti eueuh nadahar wareg eueuh. Contoh persambungan eueuh kana eueuh, seperti eueuh nadahar wareg eueuh. Contoh persambungan eueuh kana aya, seperti eueuh nadahar lapar aya. Contoh
persambungan ewe kana ayah seperti ewe nada lapar ayah ari wujud nasadaya kajadian sanes ku sabab tapi na ku pangeran ari wujud nasadaya kajadian sanes ku sabab tapi na ku pangeran. Persambungan adat, nyambungna adat aya opat. Hiji aya kana aya, dua aya kana ewe, tilu ewe kana ewe, opat ewe kana aya. Eta persambungan adat. Anu ngaran adat ceuk kamari luang sasarina sah sulayana. Kada mun aya wajib ceuk adat, mustahil ceuk adat, entong dijadikeun teh ka. Nu mawi diaos teh ku urang. Ieu bab adat supaya ulah salah tekan. Jalma anu teu ngaos bab adat bisa jadi engke salah tekan. Kunaon maka diaos? Sabab hukum syara ngahormat adat. Tekadna bener tapi teu ngahormat adat. Jadi kafir jabariyah. Meleset tina ajaran Rasul. Sabab teu paham hukum adat. Sehingga adat jadi tekad. Atawa sabalikna. Kulantaran teu paham kana hukum adat. Sehingga anjeunanana ngamustahilkeun kana perkara anu teu kaarti ku akal. Sehingga kulantaran mustahil perkara ayana adat sehingga teu dihormat. Teu percaya aing mah seuneu nutungkeun. Sabab dina aku idul iman eueuh nu boga tapak salian tidak Allah. Ari seuneu lain dat Allah. Datang seuneu ge cicing aing mah ini. Sabna. Teu boga tekad seuneu bisa nyentutung cicing teu ngahormat adat. Itu teu ngahormat adat jadi kafir jabariyah. Aya nu mah teu paham adat teh karena teu ngaji. Aku itu ngaji, ada itu ngaji. Bahaya deh, mungkin nah. Tadi mah bahaya tengah hormat adat jadi kafir jabariyah. Ayo nama adatnya dijadikan tekad. Sebab itu ngaji aku in. Itu paham adat tak? Jadi itu paham adatnya dua. Aya nu nekadkeun adat apakah? Aya anu teu percaya adat apakah? Kontrasta. Nu teu percaya adat napakan teu ngahormat adat jadi kafir jabariyah. Anu percaya karena adat sehingga dijadikeun tekad jadi kafir qadariyah. Waduh, riwa. Nyingkahan adat karena teu ngahormat adat. Jadi ya, kafir jabariyah. Kulantaran adat luang sasarina sasulayana tiap seuneu adat jeung kertas tutung aya teh. Teu pernah manginu teu tutungan aya we bejana ceuk batur Nabi Ibrahim di durung teu tutung. Tapi aing mah can mangi teh
Anggeus ada tekad ke napakan. Jadi kafir jab kodariah. Jabariah ti jongklok. Kodariah ti jengkang. Jadi kabeh lain ajaran Rasul. Nu mantak dina ajaran aku id al-Maturidi jeung Imam As'ari ngaji bab adat. Hukum syara, hukum akal, hukum adat diaji di luanana. Diaji hukum adat supaya dihormat sanajan hate teu negakeun. Gitu. Kada ulah gara-gara hate teu negakeun adat teu dihormat. Nah. Dan ari gemuk teu napakan mah nyeun lintuh pare keurna naon kudu neangan gemuk. Masih kumaha Allah tuh. Jadi kafir jabariyah. Nah gitu kan. Orang jadi jabariyah mung. Jadi kodariyah mung. Kodariyah mah itu makhluk teh boga apa? Kodariyah. Napakan. Untung dagang menang uing. Sabab uing hayang untung. Lamun dagang rugi, menang Allah aing teh yang untung, teh yang rugi. Dipaksa aing ku Allah rugi mah ku Allah mun untung ku aing so kafir jabar kodariyah. Juga hampir bener ya juga tuh. Anu hampir pisan mah eta Mu'tazilah. Kade kan tak kudu paham al aqaid aqaid dusasar teh. Malam ya'rifu syarra yaqu fihi. Jalma nu teh nyaho goreng tumiwa kana dirina. Teu paham teh kan kafir kafir jabariyah. Urang jadi jabariyah teh asa kuat iman. Si eta mah aduh aya kuat imanna kurang melapar eta digemuk ku Allah kawec. Coba tuh teh gerep pindah sia imah geus dengdek si pae lah kumaha Allah we imah mah bisa mehan aing. Coba tuh teh wah kuat tauhidna, tauhid bae teh paling kuat tauhidna. Konyol mun mau teh kan. Kafir jabar jabariyah. Pahit jadi jabariyah, konyol kan? Udah puasa, cok dokter kudu buka saja, udah gering kio, bahaya pun tuh dah artisnya. Amal aing mah, mau buka saja cok dokter gitu. Puasa kajen pahit oke, lain sahih pahitnya konyol kan? Tengah hormatan. Ini dokter teh kan ilmu adat, ilmu dokter. Lain ilmu pasti, ilmu adat. Tak mata dokter ilmu aku dihormat. So dokter ulah, so kudu buka, muntuh buka pahil. Nah baik pahil lah, dokter puasa aja. Konyol, bunuh diri. Tengah hormat adat. Jadi mau teh kerja di kafir jabariyah. Jabariyah teh kafir. Itu ari ngaku nama Islam mana ka surga moal kade kan lo bade Islam teu ka surga gara-gara salah tekad ari urusan muslim mah taat kana anu diajarkeun ku Rasul naonana dohirna salat 4 rakaat itu lamun salatna lohor 5 rakaat ngaja lain muslim teu malahin da teu nuturkeun ajaran Rasul nyontoan opat sia mah yang lo bagajaran rek genep yang corakan bid'ah syar'iun bimana al-khos wal hayatina neraka ahli bid'ah syar'iun bimana al-khos tak gitu kan karunyangan musonib teh bisa jadi jabariyah atau bisa jadi kodariyah tak diaji hukum adat hari adat marumusna kan luang sasarina sah sulat. Ya nah, ya sambungan teh, sambungan adat sabab jeung musabab adiun. Kade, aya nu adiun, aya nu akliun, aya nu illatun. Lamun adiun mukmin salim. Seuneu adat jeung kertas mungkin Allah biasana Allah nyeun tutungan teu nyeun tutung ge teu naon-naon. Adiun adat. Eta aji aran Rasul. Aya nu akliun. Seuneu adek jeung kertas aya nu tutung. Tutung musabab seuneu adek jeung kertas sabab. Nyambungna sabab jeung musabab
akliun pasti tutung jeung Allah ngan pasti Allah yang tutung tiap sana ada jeung kertas. Mukmin jahil jalma iman tapi bodoh di akidah. Mukmin jahil kuna disebut mukmin kapan naik kadul menang Allah ngan Allah na pasti yang tutungna. Tak gitu lamun mastikeun antara nyambungna sabab jeung musabab mukmin jahil. Aya kafir illah, kafir ya mah. Jadi elah. Jadi Allah nyeun tutung teh gara-gara aya elat cenah adat jeung kertas. Banyak yang jadi elat ka Allah. La illa illallahu di Allah mah wae elat. Sabab naon? Allah ngayakeun jeung ngeuweukeun makhluk sakersana Allah. Wae elat. Mere aing ah duit ka si eta kulantarna khawatir menta wae moal geura Allah mah kan saka hoyong nah moal aing jadi elat ka Allah rek bisa mangloh Allah mah moal Gusti kunaon di abdi dagang bubur teu laku ari batur mah laku matur teh Gusti mah teu akur jeung ka batur ka abdi. Bisa ngananahan ke Allah gitu mah. Moal. Kalau orang ngananahan ke Allah. Gitu seperti tadi. Cek Allah. Naon urusan. Naon sih yang ngatur-ngatur aing. Makhluk dijieun ku aing. Diurus ku aing. Dikuasai ku aing. Sakahayaan ku aing. Mane katur-ngatur. Ngananahan. Naon urusan nana mane jeung aing. Kumaha aing mah. Eueuh nu bakal jadi elat pikeun aing. Hartina eueuh nu jadi sabab ka Allah. Lamun sabab maot mah bisa, tapi sabab gundohirun lain sabab ka Allah. Allah ngamaotan tadina mah moal ngan kapaksa kulantaran motor lubruk. Moal geura Allah. Amanta kan katubruk motor aing teu maot. Nya. Aing nu katubruk motor mah maot kumaha wae Allah ngaturna. Tapi aya nu teu katubruk motor tas isa sare maot teh. Bener kan? Kunaon ieu Gusti? Engko geus jadi sabab. Make ngamaotan Gusti. Keur aing mah ulah jadi sabab kabeh. Mata cek ahli-ahli Allah mah eueuh nu jadi sabab, mangga menganggap dunia ini tidak ada apa-apanya. Naon sababna? Eueuh nu ngajurung laku ka Allah. Karena naon karibu-ribu. Enggak jurung laku ka Allah. Bening sih atau pedagang. Hayang duit. Aing mah pedah. Titah ngahormat adat. Pan ari dagang untung teh. Eta teh. Untung teh musabab. Ari dagang nasa. Sabab nyambung na adiun ada. Luang sasarina sasula. Ya nak lain nekatkan untung bisa. Lain nekatkan dagang bisa nyeun untung. Tapi Allah biasana nyeun untung di dagang. Ngantuk untung gitu naon-naon. Tetap orang dagang pun untung menang Allah lain menang dagang. Gini ari ngomong kuna mun dagang loba duitna we kuna loba duitna aing dagang eta sababun dohirun lisan ngusapkeun sababun dohirun teu jadi salah ngan hate menuturkeun lisan jadi musyrik. Berbicara di dalam adat, beramal di dalam syariat, berintikad di dalam hakikat. Kudu bisa milah. Ya mah, teka dikenali sangkeun. Ku saya terdoang ku Allah. Tah eta teh ngucapkeun hakikat. Itu atawa dikanalungeunkeun. Kunaon teu dikemuk, aing mah kumaha Allah we, leungeun moal ngagemuk teh eta salah nempatkeun ilmu tauhid. Kudu diamalkeun ku hate, ieu ku kokot. Salah nempatkeun ilmu. Lengger leungeun ilmu tauhid mah keur tekad geuneunna teh. Ari leungeun mah dina syariat teh. Pan aya syariat teh hakikat. Hakikat sabenerna di syariat dohirna. Dohirna urang beunghar dagang hakikatna mah Allah ngabeunghareun di kodom mukrom. Ta'allukna sifat iradat akamul ajaliyah di kodom mukrom. Hakikatna. Eueuh matak ceuk ahli Allah eueuh nu jadi sabab kecuali Allah. Kunaon bapak maot jam 10
Puerbo di mautan ku Allah. Poho kanangan ubruk motor. Naon sabna? Eta mah sababun dohirun nu teu ngabogaan tapak damal. Atak teu perlu dituna dina hate sabab berintikad di dalam hakikat. Mun hate nekadkeun bapa maot ka tubruk motor berarti berintikad di dalam adat. Nah, salah. Benar kan? Eta ngaji tauhid teu pentingna kan? Rek ngarobah pagawean urang. Ngaji tauhid aing ari ngaji tauhid sok lieur. Kunaon cen eta ulah migawe naon? Teu napakan, lain ulah migawe naon. Ulah ditekadkeun ku hate hayang duit jig ini teu neangan. Lain ulah neangan. Ngan di mana hasil tong ditekadkeun ladang neangan. Cak kitu unggul. Tapi nyebut mah di mana boga duit? Neangan aing. Berbicara di dalam adat. Ciri ngahormat adat. Dalam bentuk ngahormat adat, wing tergelincir karena akidah naon? Akidah ahli bid'ah nyaeta Jabariyah. Mentak kudu paham ahli bid'ah. Ahli bid'ah teh 72 golongan. Kalau untuk apa lu 72 orang ke tergelincir karena 72 teh asa iman lah. Tetap palsal. Mutajilah nunda member. Sene adak jeng kertas. Tutung tapak gawe sene. Tapi hakikatna ku Allah. Da sene dibere kekuatan keur nutungkeun. Mutajilah kan. Aya Allahan ge mutajilah salamanya. Anu bener malain gitu. Sene adak jeng kertas. Allah nyen tutung sakahoyong Allah waktu adat jeung seuneu. Nah, seuneu teu boga tapakna naon. Seuneu asa rapal Allah, panasna asa rapal Allah, kertasna asa rapal Allah, tutungna asa rapal Allah. Kabeh asa rapal Allah salian ti Allah. Matak muhitun bi jami'il makhluqat. Eueuh nu teu dohir ti Allah kabeh. Jadi asar apal timbul tina afal Allah. Eueuh nu boga apal salian ti Allah. Tekad keuneun lain ulah neangan gemuk lain. Lain ulah usaha lain. Nentong dikadkeun lamun usaha untung ditekadkeun aing ladang usaha jadi kapir qodariyah. Aing mah mun usaha da untung mah teu bisa nyun teu bisa nyeun duit, teu ngadep teu bisa teu mampu ngadatangkeun duit jadi kafir jabariyah. Ajaran Rasulullah mah duanana dipake. Lamun muktasibin hayang duit neangan. Ngan di mana hasil teu nekadkeun ieu ladang kasab. Eta ajaran Rasul. Jadi ayana beunghar sanggeus kasab teh eta sambungan adiun. Biasana Allah ngadamel ngan teu ngadamel ge teu naon? Nah, luang sasarina sah sulayana. Beres lin, dihormat. Dihormat. Ya, kalau tas majid tauhid, ngalegek. Ngalegek gak salah. Tengah hormat adab. Anu ngaji tauhid, can paham. Balik ngaji tauhid deh, tarang ngahormat adab. Atau kade etas ya bisa bisi bisi anu maling duit tu gelar goler hareupeun imas ya teh penting ya teh kumaha Allah we ngalengge pada tas masjid tauhid cuk batur teh ku tauhidna sia teh mah duit digaring gelar goler hareupeun jabariyah atuh teh rek tawakal Allah mah kudu geus dituna na tempatna. Duit tuna na lomari dikunci tapi kekeh anu maling beuting. Tawakal Allah atuh. Lain bagian aing beur ieu mecek Allah ulah didahar ku sia. Naon sauna aya nu teu barokah sia daripada jadi hijab ibadah ka aing mending ku aing mutus bangsa cenah dicokot. Narahmane salamet. Urang ge lamun nempo budak kadah roti aya ti hayaman dirontok ku urang dibalangkeun. Tapi diganti ku nu alus. Bener kan? Lamun barang anu teu maslahat di urang dileungitkeun. Mantak kusnudon ka Allah, alus leungit ceuk Allah barang itu.
dakwah yang is diampikan, alomari yang is dikunci, kamarna dina, alomarina di kamar, kamarna dikunci. Kamarna di imah, imah lagi dikunci. Eta bangsa asum liwat luhur. Astagfirullah Allah. Eta mah merencuk Allah ta'alus duit eta keur aing. Enggak sih. Tapi lamun teu balik ka Allah mah ceurik. Ladang buburuh macul duit aing leuwih. Kuhul ka Allah sakapeung. No, ari batur tara salat ge untung wae ari aing. Tahajud tara tinggaleun, sugan aing ge kudu eureun tahajud. Kuhul ka Allah sabab teu kenal Allah kan. Mata kusut hirupa gara-gara teu kenal Allah. Ada ulang ngambil hitam pun batur. Luantak diaji, ngaji di bab ma'rifat. Naon, sina barakja santrina kabe. Yang zaman negara, naon sahabna. Nu jadi bagja mah ma'rifat ka Allah. Rek pakir, rek bengar, rek bodoh, rek pinter. Lamun ma'rifat ka Allah. Enggak, bangja hirupna. Sabab ditulungan ku Allah. Kurang ditulungan, tahu diri. Namun ayah minantu tidak tahu diri pedang kering harapun mitoha. Kena kelas tiru SD bijil namanya profesor. Hekja menenang nate minta tulung ke mitoha. Ditulungan kira-kira namanya ke mitoha. Kerasa aku si jatet sombong. Nah gitu. Tadi di balai endah simpuring maghrib karena beres ngawas. Ditekankan bapak ribat. Semakin kenal Allah, hirup semakin ringkas. Jalan ringkas, kebajikan ringkas. Ilmu ringkas, amal ringkas. Anu kurang pintar mengaduk-duk siapa penting sholat. Menang sebera, menang 100 rakaat gente. Da eta, sok eureun sakabeung katuluh. Menang 4 cicing ngahulang. Kacahi deui da geus tuluh. Hitung-hitung sepeting menang 50 beribu kalau buka subuh. Itu hari-hari itu sholat subuh jam 7. Tahajud. Aduh. Kau Sayyidina Umar. Naros ka indungna. Sulaiman. Tapi lain Nabi Sulaiman di mengaran Sulaiman. Bu, Sulaiman ke mana? Teka tempo sholat subuh berjamaah. Kursare, kunaon sare kene waya kieu. Batur geus bubar sholat subuh. Puting sholat sabu puting. Sholat subuh tinggal. Cik Sayyidina Umar, wing marsep kene sholat subuh berjamaah daripada sholat sabu puting tinggalin berjamaah subuh. Oh, Kak. Dan itu lagi yang mulai apanya. Kurang cerdas. Batur maneng teh ngaji menang 5 bab. Tuh, ngaji menang 5 bab. Sare 5 bab sebera saja. Bab ieu 5 bab. Ceuk Kangjeng Rasul la antak 2. Fata'an la mababan minan ilmi. Khairun min antusolia mi'ata rakaatin. Yakin anjeun isuk-isuk lempah ka majelis ilmu. Lamun isuk-isuk rek beuting rek beurang penting. Kia logat tarjama bebas namanya. Yakin kejadian jalma lembang ka majelis ilmu ngaji sabab ganjaranana leuwih gede daripada salat 100 rakaat. Santri ngaji mun jam 8 menang 5 bab 500 rakaat leuwih alus daripada 500 rakaat. Tas ngaji kusak sare hudang subuh sholat berjamaah subuh. Siapa ngeduk luk sholat sama penting. Eleh menang sabaras ya 100. Ah siapa mau 500 sare oke. Bener kan? Kudu cerdas. Kita baca hadis-hadis rasul. Kurang. Orang-orang pintar bahasa. Baca ilmu-ilmu na. Ilmu hakikat. Eta teh hakikatna kan. Mata cek Abi Thalib Al-Maki, guru Imam Ghazali, nu sok diidolakeun ku Imam Ghazali. Imam Ghazali 39 tahun mulai naklib kitab Ihya. Urang mah 38 tahun can tamat jurumiah-jurumiah aja. Naklib Ihya itu 38 tahun.
di Baitul Muqaddas. Boga guru Abi Thalib Al-Makki. Cek Abi Thalib Al-Makki pikeun bekal hirup manusia di dunia eueuh nu leuwih manfaat nu leuwih daripada manfaatna naon? Ngupingkeun papatah guru mursyid. Pang hebat-hebatna bekal hirup mah ngadengekeun papatah guru mursyid. Guru-guru mursyid ke guru nu warusul ka Allah. Papatahna hebat. Urang mah boga budak leutik keneh teu usaha. Bisi tinggalun beunghar sateu ka tetangga. Teu apal hakikatna dunya. Mun apal mah hakikatna dunya. Ad-dunya mal'unatun. Mal'unun ma fiha. Cek Rasul dunya dilaknat kabeh jeung eusi-eusina. Waduh. Kaula ceramus ngobrolna illa ma kana lillahi minha kecuali dunya anu dipake bekal ibadah Allah bari ikhlas. Jadi dunya anu dipake bekal ibadah urang laknat ka urang awas. Hati-hati ka. Dunya anu teu barokah. Kunaon teu barokah? Salah niat. Nengan dunya salah niat. Kunaon salah niat? Teu nyaho Allah. Hayang disebut beunghar ku waktu salah niat. Lamun nengan dunya teu maksud usul keur alat tusul ka Allah salah niat. Meuli sawah salah niat. Cuk sarjana hukum Kiai Abdul Bari Abdul Abdul Mabrur. Lamun sia meuli sawah ka Mekah encan. Maksud narek memperkaya harta duraka sia. Kudu kieu mun meuli sawah. Meuli sawah ieu teh cengcelengan keur ka Mekah. Mun kira-kira geus manjing sawahna ku aing dijual. Meuli motor cengcelengan keur ka Mekah. Lamun teu mah kitu. Mun henteu sia duraka. Teu niat keur ka Mekah, sia kan hiji deui. Rukun Islam ngencan ka Mekah. Nah, kitu. Ya kan. Matak jalma kunu boga ilmu neangan dunya ku belot. Hayang loba dunya. Ulah teh hayang loba dunya manehna teu leutik usaha. Meureun lamun ti 17 tahun ke kawin tahun sabaraha kira-kira? 30 tahun berarti 15 tahun neangan dunya. Meunang naon neangan dunya 15 tahun sisa? Meunang naon? Kira-kira nak sekampung bisa kabur lima. Oh, hanya kalau sekecamatan. Sekecamatan bisa dibeli ladang usaha 20 tahun. Bejana. Anu geus 50 tahun ke di Jakarta nyaba terpapangi jeung inu. Balik natara. Sa RT ge teu bogaeun. Sugan sa RT-an ku aing dibeli kabeh. Beras loba duit. Tapi kan jalma neangan ilmu. Sanggeus hasil ilmu ku Allah dijadikeun sabab urang datangna hidayah ka hiji jalma. Hantrina aya santri nu jadi bener ku sabab urang nu ngawurukna. Cek Rasul mu'an eta ganyaranana leuwih daripada harga dunya jeung eusina. Budak mesantren, balik mesantren 20 tahun. Ngaguruan santri, santrina 200 orang. Jadi sebab benar ibadah usul. Jadi sebab datanglah hidayah. Berarti jadi sebab ibadah usul ke Allah. Maka ganjaran eta kiai di Allah kisboga ceng-celengan lebih berharga daripada 200 kalian dunia jeung eusina. Eleh teu tukang usaha. Eleh. Teu kabejakeun boga sadunia ge konglomerat. Aya konglomerat boga sadunia ku sorangan. Nah, kiai mah geus boga 200 dunyaeun di Allah. Dipihapekeun ngan di Allah. Kunaon teu dibikeun? Heureut teuing dunyana teu. Dunya dipake ngawadahan 200 dunyaeun. Malah. Kapaham kan? Cerdas ahli Allah mah mikir. Tak mau ditahu usaha anak. Maningkan yang ditahu ngaji jadi sabab tepina hidayah. Kahiji jalma
Mata geus pinter lagi nyen polok buru-buru pangian ku urang. Batur teu percayaan ka bapana lain kiai jeun. Upamana lah gampang santri mah. Pamajikan jeun santri bener. Batur mohon percayaan ka aing maneh wae sok aji. Padahal pesantren pake muruk pamajikan jadi sama bener hiji. Sat ukuran dunia jeung eusina leuwih keneh harga. Padahal ngaburuk pamajikan hiji. Omong opat panjenengan. Jadi bener kabeh. Budak 20 pamajikan opat sora. Teu kungsi nyen ponok. Cukup imah wungkul. Nu ngajina ge da bisi teu percayaeun batur mah ka aing. Maneh we geus ku aing di jeung santri. Budak we kang jeung santri. Batur nuhun mah santri mah ngadeguan batur. Sok kerja satis magrib. Aing ge bisa ngaji alfiah wae mah. Aing bisa ngaji anah mah baheula kungsi. Iya, lumayan lah aing sok ngaji, ngaji. Jadi sabab bener. Anak 10, 10 kalian dunia jeung sina. Antri bikeun ayeuna, da heureuh teuing dunyana, Pak. Mang Kading mana cicing di RT 10. Wah, RT 10. Ganjil. 10 kalian dunia. Di aing atuna, lajihata wala jamana. Di aing mah 8.000 dunia ge bisa cek Allah. Pan di babe geun di Allah. Ari mi apa mending ka Allah mending ka RT. Urang mah percaya kana ka RT, mah ka Allah aing ka RT mi apa na. Padahal RT masuk sare. Namun urang butuh rek meuli motor, pas di gedoran RT keur sare cen, kepaksa cicing nepi ka asar pan. Ari mi apa ka Allah, Allah sok sare tara. Tara sare, tara nunutan, tara poho, alamat tara salah. Orang datang ke RT, mepe duit 200 juta. Rek beli motor 25 juta. Isuk senennya anterkan ke aing. Duit 25 juta, rek beli motor. Mohon. SRT nahan bika maghrib. Tadi anterkan. Orang RT tengah poho. Tuh, mendingan ke Allah nu tara poho. Bener ya? Sebelum diingat-ingat aja gak. 100 santri kok malah ribuan. Ceng-celengan di Allah 2000 kalian dunia. Mantap pantes kiai taranengan duit tapi duit datang wae. Di mana rek butuh tapi natara terlalu apa duit natara. Saulah mulu bating duit nah eseng ngurus. Duit kiai 3 miliar. Rek ngaguruk teh pas kudungan sial lah. Duit. Ari kitu mah duit dengan 10 juta, 20 juta. Ah. Tuna we dina jas dicokot pamajikan ka ajeun teuing dah. 10 juta bira ge. Tapi lamun 2 miliar. Sok. Tang tu bekal wari weh. Mata ahli-ahli agama mah moal dibere dunya anu loba cukup. Ceuk Kanjeng Rasul cirina jalma nu rek disalametkeun agamana dunyana dicukupkeun, tar dilobakeun teuing. Di Allah ditunakna. Malah moga 100 kalian dunia di Allah. Mantap. Karena can butuh geus datang. Nah, aing anu ngare duit 5 juta ya, teu bubuh-bubuh. Doakeun ya, Kang. Rek anu kerja. Can ka harti tah, can butuh pan urang. Padahal Allah mah geus paham, isuk bakal kejadian butuh man. Orang itu inung curi, kunaon bapak sia tu gering ripu. Ayah nak ngus di rumah sakit tadi putik dia supena nak. Ayah nak ngus jag-jag lui ngan kudu mayar 5 juta. Oh aing iyo teh 5 juta teh keur mayar bapak. Sok pikeun langsung. Lain kio 200 ya pak. Iya mah keur meuli motor 4.800. Tah eta misal. Ahli Allah mah aya iya pikeun pas 5 juta paingan aing dibere duit aya jalma nu nyaeun kok ta Pak sedaqatul halal nu kasir sabab nyedakohkeun ka bapa 5 juta engke minggu hareup 500 juta datangna di mana 500 juta nyobatur ngaran duit loba batei lain pamajikan menang warisan 2 miliar tina 2 miliar punya orang teu kebagian 500 juta acan.
Sebab di mana pajikan mau salaki bagian anak seberapa haji jo. Kau mau lamun tembuka anak seberapa kang haji sok kebagian cek parawin. Bagian aing sawari berarti. Atau tak gitu kan. Abdi bebeja di Bandung sabdi aja mah beungar. Waduh, itu pasantren pamarkiran hungkul kudu 600 juta hayang 12 juta. Padahal di dinya teh batur dengan ukur 7 juta meulina teh. Meuli 7 juta teh nu opat bata. Iya 77 juta hayang 12 juta. Cok hate nafsu mah cok nafsu goblok juga. Tapi teu kitu Bandungan irodah Allah. Nah, aing mah dalek meuli taneuh teu perlu taneuh mah keur naon? Eta gelegak kene taneuh. Teu perlu taneuh. Tapi lamun keur pasantren ingat, lain meuli taneuh ngabalikeun deui duit ka Allah. Enggak sakitu. Ngabalikeun duit deui ka Allah, ti Allah tadina balikeun deui Gusti. Tah lamun dibalikeun deui ku Gusti, di ka Gusti teh sok ditikelkeun 10, 100, 1000 sakahoyong Allah. Antak sodakotul halal yuk kasiruh cek rasul. Nidikahkan orang anu barang orang nu halal lain menang maling yang maya sodakoh ladang korupsi. Nu halal menang orang sodakohkan ngalobakkan deh. Yuk kasiruh beda-beda ayo 10 tikel 100 tikel tergantung ka ikhlasan orang. Ikhlas abidin, ikhlas muridin, ikhlas salikin, ikhlas arifin. Ayam di tikel 100 ribu tikel. Ayam 1 juta tikel. Aya. Dina babaji wa yakhlifu alaihim ma anfaqu ad-dirhama alfa alfin. Biaya ka Mekah urut umroh jeung mun haji mun ikhlas yeung umroh jeung ngajina ceuk rasul ditikel ku Allah 1 juta tikel alfa alfin. Diganti ku Allah. Mentak tu lebok lah, tenang weh, buka duit beli tu buka makar bantep lah. Tekuduri weh. Ada ikhti ayah anu ngobrol. Sandri, doakan cina abdi pak jangan. Ku abdi sorangan dibeli kena 100 juta. Tekudu make batur. Wah, ayah ya. Ya teti Allah bener atau ti jalma iya ya. Jalma kepercaya kan. Nang sama sokain itu tulus. Tapi ngadua amal hati, moga-moga ya teti Allah. Nyebut gitu teh tadi, moga-moga dihadrat Allah ya teh. Jangan. Mayalahan dihadrat Allah. Ku abdi sorangan kena 100 juta. Sebab usaha naga miliaran menang duit. Jadi rada percaya merek-merek kena 100 juta. Ngan tapi lamun boga sawasa kotak, maka abdi ngoblokin. Ku abdi sorangan mah apa dipercaya. Mohama percaya. Itu. Tapi hari anu duit miliaran mah rada percaya kan, bener. Ah, kedatep we. Tah kitu kan. Kumaha wae Allah ngersakeunana. Mun aya mah nya. Naon sama nanti Allah dibalikeun deui ka Allah. Tapi lamun ti Allah jadi uing, geus uing. Wah. Mending kan pake meuli sawah, bener. Pake meuli sawah wae. Cek tukang kawin mah ku aing kawin deui. Bener. Cok, beda. Kumaha niatna jelema mah. Tapi keur nu ya keur anu pan tadi ge cek Abu Bakar, lamun dunya dibikeun ka anu iman sok dipake bekal ibadah. Pas boga duit ku aing dibeuli serangan, cek ajengan ulah ku rayat aing serangan. Urang mah pangulikeun kitab ku batur atoh. Eta kurang cerdas. Hari orang pakai beli sirup. Duit orang 10 ribu pakai beli sirup. Hari kita pengulikan ku batur. Ulah, walai umum. Hayang ku duit aing beli kitab. Dan manfaatkannya beli kita. Ya mau otoh, syukur-syukur. Duit mana 10 ribu beli sirup. Hari beli sirup. Sebarah manfaatnya. Untung nuntas ngaji. Tas ngadar sirup jag-jag tuli ngaji. Lamun ulin. Sirup dibeli, diinum, jag-jag ulin. Jadi seukuran nah harga ulin. 10 ribu tadi teh. Sing cerdas kan mikir. Tapi lamun pakai beli kitab aing. Untung.
aku abdi geus dididik di doktrin dina ilmu marifat mah kan geus dites di cobaan. Meuli tanah hampir 1 miliaran teu kungsi lila. Santri anu mawa 80 juta na keresek naon da duit kakan cenah keur meuli cawah. Waduh, lamun hek 80 juta kali 10 ge 800. Bener, wah tereh mah ya, tereh kabeuli. Ti Allah. Ingat kan. Kerja manu menang hidayah langsung kapaham nanaon ge. Eta ge jama langsung kapaham. Sadis di jeruk terangkeun. Tak doakeun abdi. Genep 100 juta mah ku abdi dibeuli. Sorangan ge kaduga. Puuh syukur tu cing. Tapi tong di arep-arep teuing. Pasrah wae ka Allah. Tak gitu kan. Nah, jadi kabagi opat persambungan. Nah, ieu mah geus basa Sunda ka harti teu dijelaskeun deui. Aya kana aya, aya kana eueuh, eueuh kana aya, eueuh kana eueuh. Ah, geus apa. Contohan ya, tadi bisi kader. Aya kana aya, dahar aya, wareg aya. Sok kapangih teh? Sok. Eta teh mungkin daya nu dahar aya wareg teu. Dahar saeutik. Dahar ingin saeutik. Wareg teu teu. Sok. Dahar aya wareg teu. Sok. Tapi aya jalma nu teu dahar. Eta mah hari kulanda tapi wareg terus. Sok aya hari kulanda diurang. Sugan tilu poe teh yang dahar tapi jawab-jawab ieu teh. Abu Bakar mah daharna tilu poe sakali. Abu Bakar mah itu mangkaning teu loba korma tilu cai segelas. Segelas leutik. Ari urang mah sapoe tilu kali nginumna tilu gelas. Sok beda kan kabarokahanna. Itu beda keberkahanna. Imam Nawawi, Syekh Nawawi, Banten, lain Imam Nawawi. Imam Nawawi mah itu tangan kanan Imam Syafi'i. Itu Imam Nawawi mah. Tangan kanan Imam Syafi'i, iya mah Syekh Nawawi, nubeh dia. Saking barokahna, ku inungna digandong, ngisikan beas, jadi emas kabeh. Huh, lumayan ya budak, digandong ngisikan jadi emas. Di Bandung beak pada nginyem juga. Bener kan? So, itu dinamana kibusulihin aja. Bedi ya teman, lain Imam Syafi'i, lain-lain, bedi ya. Hebat betul rumpu. Tapi inungnya tuh atohin. Tuh, namun inung orang mah atoh. Siapa beda tujuan anak? Cerik malah balik ngisikan jadi emas kabeh. Gusti abdi mah lain hayang dunya nu loba. Kalah balik ka Allah teh. Bari cerik hayang sok teh boga anak soleh abdi. Sok. Indung lagi geus bedanya turunan bener. Entah kan yang pantas satu Imam Nawawi pinter. Syekh Nawawi pinter. Pantas dah indungna. Da al ummu madrasatul ula. Pan ari pendidikan mah liwat tilu tahap, imah, madrasah, ba'ah. Imah guruna indung, madrasah kiai, ba'ah babaturan lingkungan. Nu matak cek arah menurut observasi ahli-ahli Allah. Mun hirup hayang bagja tidak boleh terjadi kesalahan di lima faktor. Martos kenulah. Ulah salah kejadian di nu lima. Sawios nyeri hate ge dipijakeun. Aduh. Ulah kejadian salah di nu lima hiji tong salah milih guru. Bagja hirup mah lamun teu salah milih guru. Salah milih guru capek tapi ripu, da kabawa sasar ku guru. Guru nu kumaha mursyid. Ciri mursyid salapan, solihin, nasihin, arifin bis syariah, salikin li toriko, daikin li lakikat, kamilil akli, hasani siasati, wasi isodri, arifin mitobakotin nas.
kan dari isukan ulah yang apa sekaligus sekali ngaji isukan yang ngaji deui ari kitu bulan hareup mau ngaji deui meureuyeuh we seutik seutik kan pentingna hate aing mawa ka eureun ngaji salagi hirup mah padahal sawaktu-waktu sok eureun kan bae eureun ge aya udur mah teu naon bener kan cukup nyeri ketemu motor jadi teu ngaji ngan inget ditulis hadir sal inget jeung hayang hayang aing mun teu jadi suku mah inget tong ka ayeuna keur ngaji ditulis hadir ceuk Rasul aya dua jalma nu berbeda tapi akur darajatna hiji nu beunghar sedekah 100 juta kadua nu fakir sedekah 2 juta ngan ceuk nu fakir Gusti abdi mun beunghar ka sita mah rek 100 juta ngan da kulantaran teu boga 2 juta sedekahna ceuk Rasul eta jalma duanana akur boga ganjaran sedekah 100 juta. Jadi nu fakir mah asal hayang ditulis. Nu beunghar sih ngayang teu sok mah teu ditulis. Mah adil Allahnya kan. Lah nalangsa ka. Hayang penting. Ya mah mere 2 juta hayangna 2 juta. Allah 100 juta kos batur beunghar. Ngan geuning 2 juta, heuh boga nanya sakitu. Itu mata pantas Rasulullah seseuran wa may yataharral khaira yu'tihi. Sajalma nu hayang alus berusaha setekah pola neangan alus maka dibere nu alus wae. Cik basa kolot mah kalau ada kemauan tentu ada jalan. Benar kan? Eta meunang nontek tina hadis Rasulullah gagah banget. Wa may yatawakkal sarra yuqihi. Cik Rasul. Sajalma nu berusaha menghindar tina salah sabab mung salah maka salah dijauhkeun di eta jalma ku Allah. Ya mah mung salah tapi ku kulintingan deukeutan. Atuh kaceretan. Ulah tong deukeut mabur. Gitu kan. Ji tong salah milih guru. Teangan guru mursid. Salamet teu. Pak dia diringkeskeun dina hiji bernama 05. Namun guru geus mursid kan itu nama salah. Ngan hitung-hitung penjabaran we atap tafsir. Dua tong salam ilih pamanjikan. Waduh. Geus kagok aing salam ilih. Ulah dipiganti karunya budak. Awas lamun engke balik ngaganti, balik ngaji teu nitah uing. Eta mah hayang sorangan. Ulah geus kagok salam ilih. Salam milih pamajikan ajakan ngaji ka guru mursid nu salah ge jadi bener. Ya, ulah diganti awas. Teunang eueuh instruksi. Paingan aing kusut salam milih pamajikan atuh da. Ceuk Imam Ghazali jalma tara ngaji tong dijieun sobat. Ari kurang kalah dikawin. Yang malah dijen sobat dikawin atau kawin malah lebih dari para sobat bener deket mana pemajikan yang sobat pantes kusut hirup ya betul ngaji dikawin aduh ajengan ajakan ngaji ayo nak mau kekara ingat orang nak ulah diganti patir budak cerik ya lo katilu ulah salah milih mitoha waduh ikan nyeri nunggu. Tong salah milih mitoha. Salah milih mitoha. Loba jalma pamajikan beri ismuan ku mitoha jadi teu bener. Bener sagala. Diatur-atur sagala. Merek sorah kos ya, nebeungan. Ek merek ka papasal laki tong loba teuing batahan. Mitoha. Waduh, teu bener salah milih mitoha. Hartina turunan. Penting turunan teh. Sabab naon? Turunan bapak jeung inung irung-irung teko. Ari budakna hitung-hitung gelas. Lamun tina teko ci kopi bisa dicicikeun jadi cai susu mah. Moal, cisto ci kopi deui. Inung bapana ieu teh, ahli dunya, abdi dunya, ahli zuhud atawa ahli ibadah. Engke turun ka anakna sabab darah nu ngalir di anakna darah inung jeung bapana. Itu sok. Para tong ribut ulah salah milih mitoha
ratong ngelah ulah ribut teh ngurus pamajikan. Geus turunan soleh gampang dibenerkeun solehna teh. Yang mana basic nanti itu lain diajakan teh pabuli itu lah. Masih anu lah ka urang. Tapi lamun itu agak soleh, he malah hese ngajakan pamajikan soleh. Da turun lagi geus soleh. Tinggal dididik. Nah gitu kan. Turunan itu penting. Tapi utang itimat karena turunan. Itu pasti itu mah. Biasana ya maka. Aya turunan copet jadi kiai. Nah sama diingun aku ini nah iya mah. Aya anak kiai jadi copet kan. Kunaon eta ulin jengkanan wae eta. Anak kiai ulin jengkanan. Atuh eleh ku batur. Aya lain anak kiai jadi kiai. Tapi eta hasil inung bapana. Naos dilakbok abdi. Kemari dikawal make bansor. Di Banjarsari. Wah, pesantren. Datang tuh kalau itu seribuan jamaah hadir di pesantren reuni. Orang itu kan ngejikam aja kan nanti. Mulai bejana singguring na YouTube sok ngejikam dipanggil kan itu. Singguring aja kan di mana belajar hikam? Abdi macam belajar hikam di Kiai Haji Cina Abidin urang Kelapa Genep. Apa lu bapak Abdi? Repeh itu ngomong. Salahnya betul orang Kelapa Genep orang Cibantar berarti betul. Dasar orang ditutup, kalau orang Kelapa Genep mereka ditutup. Pepe, jangan. Abdi sok diperiksa menaya jangan orang teman. Kemarin di Gunung Halu diperiksa bapak jangan lain. Ditanya ngaji bahula di mana? Itu abdi ke ngaji gitu tuh di dia naros. Arek teh kungsi di abah, paingan hayang ngaji ka manjengan di dia. Tah kitu. Ajengan ari bapa ajengan sanes. Bapa abdi mah tukang warung, imahna deket ajengan, ngan sok kahit mah ka ajengan. Mun gering ajengan digagalong ku bapa abdi. Arek ka dokter teu boga motor jaman baheula teh nya. Digagalong ku bapa abdi. Lamun rek udud teu boga duit atau rek ka dokter teu boga duit menta ka bapa abdi. Jadi tukang ngahidmah ka kiai. Nah, budakna nu jadi kiai, budak ajengan awan nu jadi kiai. Kunaonnya Allah ngatur kitu. Dalam budak jadi ajengan eta mah jadi ajengan kan. Ku Allah geus diatur, ulah si Haji. Jadi bos, jadi naon, tapi engke marerek ke pesantren. Tuh. Jadi silih genti jadi ajengan nanti. Khodam ajengan putrana jadi ajengan. Budak ajengan teu jadi ajengan. Ngan saroleh balung haroge, mantuan ajengan. Anu jadi ajengan khodam ajengan. Oh. Jadi saling menguatkan. Benernya ta'limul muta'alim teu salah. Sajal manu resep ka ulama, turunanana bakalan jadi ulama, anakna incuna buyutna. Sok. Sok. Kare resep ka ulama. Tahu ge. Cenah cuk mama teh. Pesantren kan budak manehnya. Mun cen. Bari teu boga-boga ge pesantren. Hari geus lila teh mukim cenah balik maneh da budak mama teu jadi dia ajengan. Tah cenah tajugna 4x4. Meureun duka tara sarola turang dinya duka tara pati ngurus masjid. Eta di masjid cenah Kang. Katel butut, piring butut. Pinuh kororomotan. Sholat kan saya jajahin di hari. Eta abdi bebersih masjid 4x4. Kusorangan, lecan buka santri. Sholat, jadi dia dibersihan, dikeluarkan. Pantes diduruk, diduruk. Ah gitu kan. Pemacing di ayah nogunin itu ponok alus, masjid alus. Ku abdi teh cenah di diurus we daratang santri. Ayeuna mah ajengan ieu pesantren teh legana geus 1 hektar setengah.
Kusah dibelina ku abdi we acan. Boga motor jual, motor RW jual sawah. Motor kabuli deui sawah boga. Oh. Tarmenta ka satara daerah pun tapenta ka batur cen. Untung jelema geun mah santren ge dipentaan duit, beralih ge cen mah bener. Sorangan we ajengan beuli. Kasab jeun sawah di parean panen meuli deui motor. Ayeuna Kang 1,5 hektar. Santrina 200 geus nepi ka ayeuna. Ari masjid eta sabaraha taun? Kakara 2 taun. Masjid teh alhamdulillah Kang seepna teh 3,8 miliar. Di mana duit? Duh, kada ratang marere. Pas rek kecor lantai hiji teh masjid teh. Unggal material ngirim make truk meunang 650 sak semen. Tu menta abdi teh tu. Buka watirun ka abdi cen mun. Bener aja enggak geus syukur. Cek abdi teh ka. Tah kitu ka. Jadi kiai gede di dinya santrina rea. Jual madah ratang malah santren di dinya. Jadi daerah dinya teh rame ku santri ayeuna. Tuh. Padahal kiai na lain budak kiai. Ngan bapana tukang ngahidmah kaki kiai. Tuh gitu kan. Laku duri. Cok tulis gede kan. Keburungi ya. Abdi ke Majalengka isuk. Dahar aya, wareg aya. Nu kadua, dahar aya dahar, lapar eueuh. Eta aya kana eueuh. Dahar aya, lapar eueuh. Jadi eta teh eueuhna lapar teh adiun. Bangsa adat luang sasarina sasulayana. Jadi mun sulaya ge teu naon-naon. Biasana Allah ngeuweuhkeun lapar dina aya dahar. Adiun. Dilu eueuh kana eueuh. Eueuh dahar wareg eueuh. Eta ge adiun. Kada sih ingat. Da aya anu dahar eueuh wareg aya. Aya. Jama geus saminggu teu dahar tapi teu dekeun lapar. Aya. Aya nu kuat keneh Kang dahar saminggu sakali. Jaman ayeuna aya. Urang mah asa teu manggih da di imah dahar lahar kabeh. Padahal mah sok datang mapai jalma-jalma saroleh. Aya nu saminggu sakali daharna mah teh. Mun sapoe teh cai setengah gelas teh seep. Namun boga dahareun teh dahar kumanehna da puasa wae. Ari bukana ngan ku cai hungkul saminggu daharna sakali. Tah kitu wae. Bisa kejadian? Bisa. Hadiun keneh wae eta ge Kang. Contoh persambungan eueuh kana aya. Eueuh dahar lapar aya. Eta biasa. Lamun teu dahar langsung lapar. Sok, eta biasa. Hadiun eta ge ada. Kade ulah lapar aya teh gara-gara eueuh dahar. Ulah ta eta jadi musri. Aing teu dahar jadi lapar ye. Tuh, musri. Jadi lapar dijieun ku teu dahar. Panlain Allah teu dahar teh ka. Jadi nyeun lapar ku Allah, nyeun wareg ku Allah. Ngan aya sabab, ya mah sababun dohirun nu haram ditekadkeun napakanana. Adat haram ditekadkeun napakanana. Lamun napakan jadi kafir qadariyah musyrik hukum. Kan kudu dihormat. Sanajan teu napakan kudu ngahormat adat. Itu kunaon kudu dihormat. Sabab lamun teu ngahormat adat jadi kafir jabariyah, ngeuweukeun syariat.